Allahumma shalli wa sallim wa barik. Ibu-ibu ulah wara cara rentil. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku kudrat Allah, ku izin Allah, ku pangawasa Allah, ku keagungan Allah, urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haplah. Moga-moga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haplah anu barokah. Ku widi Allah, ku takdir Allah, ku keagungan Allah, ku pangawasa Allah, urang sadaya gempangan di ieu tempat sing ngajadikeun cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantena. Urang mah kudu sadar yen urang teh manusa, bener wae lain malaikat, salah wae lain setan, bener salah pada-pada mikaboga, matak gera eureun lalajo salahna batur, da urang ge sok salah jiga batur. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalig mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, bapak kiai miwah santri. Hormateun sim kuring, guru waneun pikeun sim kuring. Ais pangampi pupuhu lembur, bapak kades, kadus, RW, RT, BPD lebe tur LPMD. Ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Allah nyiptakeun manusa teh boga tujuan. Tujuan Allah nyiptakeun manusa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Cek Allah teh teu samata-mata kami nyiptakeun jin jeung manusa lamun lain keur ibadah. Kuring nanya ka ibu, ai ngomongkeun batur ibadah? Lalajo ka gorengan batur ibadah? Boga hate ngewa ka batur ibadah? Panas ku milik batur ibadah? Paingan hirup kasiksa da lain ibadah. Dalamun ibadah mah moal kasiksa atuh hirup. Tah Allah nyiptakeun manusa boga tujuan, urang oge hadir ka ieu tempat teh kudu puguh kana tujuan. Dan nu dagang ge tujuanana mah hayang untung. Nu tani ge tujuanana mah hayang hasil, tak ari ibu pangajian tujuanana hayang naon. Ceuk biwir hayang ilmu, da ceuk hate mah hayang lalajo urang. Lamun bener ibu harayang ilmu, mun bener ibu harayang ilmu, da ilmu nu matih teh nu matuh. Ilmu nu matih teh nu matuh, saha eta nu matuh? Ustad nu deukeut. Kuring mah datang ka dieu hiji diulem, dua dibayar. Tah ustad nu matuh mah eueuh nu ngulem, eueuh nu mayar, daek we ta eta nu matih. Tapi naha ibu paingan ilmu tinu deukeut teu pati manfaat, da ibu mah atuh ai kana elmuna butuh, ai jelemana dihina, pan nyebut lagi ustad kukut li. Nepi ka ustad teh dianggap anak eme. Cing atuh Pak Ustad kudu rada kasigeung saeutik, lamun disebut ustad kukut manehna maot keun antep cenah ngubur sorangan. Lamun titah tahlil keun antep cenah tahlil sorangan. Tapi eta ustad disebut ustad kukut da teu kasigeungan. Ngan lamun nana gerhana disebut ustad kukut maot si eta, urang mah cokot paculna deuk diharewosan, sok we teu butuh ku aing mah nyieun kuburan sorangan. Ngan ilmu teh naon? Sabab bapak hayang ilmu, kade teu bisa ngagunakeun ilmu, cilaka ku ilmu. Da loba jelema harayang ilmu tapi geus boga ilmu ngadon sombong ku elmuna, eta ilmu dipake nyarekan batur, dipake neungeulan batur, dipake ngadosakeun batur, dipake ngarendahkeun batur, beh dituna dipake ngahina batur. Geura teangan ilmu nu mana kudu ngahina ka sasama dina hirupna. Well. Da lamun bener jelema baroga ilmu, al ilmu nur, ari ilmu mah cahaya. Lamun ilmu cahaya, urang baroga ilmu da kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan, tapi kanyataan mah baroga ilmu tapi naha hirup poek wae. Da kabeh ge ararapal bab tahajud atuh. Tapi da ditong tina kicep kimi kicep bareuki hees. Kabeh oge ararapal ilmu infak jeung sodakoh ngan eta palebah barang bere mah peditna beak ti karep. Ngan sebatas nu diomongkeun teh Pak Haji weh, Pak Haji mah bagur, Pak Haji mah nyumbang, maneh kudu nurutan teuing. Tuh. Komo ayeuna Pak Haji geus ilang, Pak Haji geus maot, nah harek tuluy ngadongeng. Urang nu kudu jadi gagantina. Sehingga pahala teh dipikahayang, Pak Haji mah geus puguh meunangna, coba ieu. Pancan meunang sedengkeun pahala teh pada-pada mikahayang. Tah urang teh dina harti tuturkeuneun turutaneun. Pak Haji almarhum teh mata urang teh kaleungitan, can aya gantina tokoh nu seperti anjeunna. Sugan we atuh Bu Haji. Amin kitu. Kalau ngaharuleng dikitukeun. Al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Saha jalma nu bakal menang cahaya ilmu? Ah simpel Pak. Demi Allah simpel. Nana gerhana mah tara hayang ilmu, tara hayang jabatan, tara hayang dihargaan, tara hayang dihormat. Kuring mah barang penta ka Allah ngan hiji, Gusti bersihkeun hate abdi. Harta cicing di jelema nu bersih hate, fakir miskin katulungan, masjid kabangun, jompo kasumbang, sabab harta cicing di jelema nu bersih hate. Balikeun lamun harta cicing di jelema nu kotor hate, beuki loba hartana adigungna beak ti karep. Pamer. Kongkorong papanjang-panjang, leumpang dongko, diuk der dibeja-beja, ieu teh 50 gram ti salaki bari emas putih. Kumaha ceuk tatangga, kumaha sia we. Gelang borosot pan ti dieu nepi ka dieu gelang teu nepi ka sasalama teh kuat jiga robot heuras. Lamun pangajian balik pangheulana gigideug ieu mamah ti payun. Harta cicing di jelema nu kotor hate tah kitu balukarna. Matak tong hayang harta lamun hate kotor keneh da moal dititipan harta, lamun hate kotor mah dina dititipan ge sungkunan, disungkun sangkan si eta cilaka ku eta harta sorangan. Bapak hayang ilmu, ah tong hayang. Tapi jelema nu bersih hate boga ilmu, tempo we ku bapak bakal tawadu. Ngaran-ngaran tawadu boro-boro mah kakolot budak leutik bakal dihargaan. Palebah mana ibu kudu ngahargaan budak leutik, deuh budak leutik mah lamun maot langsung ka surga. Pan ibu mah lamun maot boro-boro da dosana loba teuing atuh. Lamun budak pasea 5 menit pakaleng-kaleng padahal budak leutik teu apal Quran, teu apal hadis, ngaji kitab henteu, ka masjid tara, salat henteu, pangajian kieu ge hees budak mah. Tapi naha budak leutik 5 menit mun pasea pakaleng-kaleng deui. Tah coba ieu nu jebrog kieu tah. Quran dibaruka, sholawat dibaraca, tawasul mineng ka masjid leket, salat leko ngan hampura palebah pasea jeung tatangga, palebah pasea jeung dulur, boro-boro ka tatangga jeung dulur amek we ka salaki, meureun bapa ge apal teu diolo ku nu kieu mah tah hese cageurna teh. Tah, kunaon ibu keprok ku rumasa. Matak harta cicing dina hate anu alus jadi loba nu ditulungan, ilmu cicing di jelema nu hate alus jadi tawadu hirup. Bahkan lamun ilmu caricing di jelema nu alus hatena, harta cicing di jelema nu alus hatena, al haya'u minal iman, beuki loba harta teh beuki era. Era lamun tiung mahal, baju mahal, sepatu mahal, tapi yatim teu katulungan. Era lamun kongkorong emas putih teteh hargana teh 2,5 juta ayeuna teh. Nama ge jeung apal, oh pan geus kukumpul keur mas kawin. Malahan meulina gerek ti Bu Haji. Insya Allah. Emas putih 2,5 juta dipake dina dada teh 10 gram pede atuh. Kongkorong mabay, gelang nyampak, sing era, sing era. Palebah mana erana? Itu yatim teu boga imah narek diantep. Eta tatangga teu dahar narek diantep, marukan moal ngusrukeun eta harta nu dipamerkeun, sedengkeun beuteung batur lapar diantep, di dinya harta nyilakakeun kana dirina. Weh. Nu paling parah jelema beunghar kotor hate, parah pisan. Gedong boga, sawah boga, duit boga, kongkorong boga, pamajikan Kajamin budak kasakolakeun tiung gonta-ganti dahar oge 3 kali. Aduh, ai kotor hate mah anger ngerasa kurang, mata kana BLT teh sosorongot weh. Kunaon kalaleprok ku can kabere. Da lamun geus kabere mah lain keprok nyebut teh bae we rezeki anak soleh. Kudu sadar jalma beunghar mah kudu ibadah ku hartana. Lamun jelema sangsara teu kudu ibadah ku harta, naha teu gableg. Nu beunghar pek ibadah ku kabeungharanana, nu boga ilmu pek ibadah ku elmuna, nu boga umur pek ibadah ku umurna. Punten kauntungan gede nu sangsara teu kudu ibadah ku harta, teu boga. Nu sangsara indit ka Indomaret, aden punten ma kebelet hoyong naon ibu pipis mangga. Geus pipis kaluar deui ditewa kasir teu. Henteu pira kadar ngompol. Tapi nu beunghar ka Indomaret sagala didudut sagala dicokot tuluy balik ditewak heula ku satpam, ibu bayar heula ka kasir. Pon kitu deui nu beunghar datang ka akhirat moal ujug-ujug ka sawarga ditanya heula ti mana harta dipake naon. Tapi nu sangsara Pak, aduh bulak-balik sia teh mah ka surga. Jiga nu mah panas jelema beunghar gitu. Malah lamun aya malaikat salah nanya nu sangsara ditanya ti mana harta dipake naon nyegag teu boga tuh. Tapi sebaliknya keur nu beunghar ti mana harta dipake naon deuk naon jawaban urang lamun eueuh bukti di alam dunya. Biwir ngomongkeun diangge fakir miskin Gusti, fakir miskinana gog aya. Kumaha cek fakir miskin? Wadul Gusti, matak urang nginjem ka Bank Emok teh si eta nu tara merekna. Pan ngalawan fakir miskin. Tapi lamun jalma nu beunghar nulungan nu butuh nalang nu susah ngajait anu teu teuleum miraon surga nu poek ngahudangkeun anu labuh yatim katulung miskin kabantu hampura tong keeng ditanya ku malaikat ti mana harta dipake naon tinggal heheotan sabab loba fakir miskin anu nyaksian Gusti teu kedah salira nanya si pulan abdi saksina hartana dipake nyakolakeun abdi hartana dipake ngubaran kesehatan abdi hartana dipake nyieun imah abdi hartana dipake nulungan ka fakir jeung si miskin yatim nulungan di akhirat lamun nu beunghar bageur ayeuna. Ngan keur nu pedit yo si miskin nu ngadagor babatokna ti mana harta dipake naon dijawaban ku urang dianggap fakir miskin Gusti kumaha cek fakir miskin wadul Gusti dagor keur babatokna wadul sia teh Gusti. Tuh Pak ngahakiman di dunya si miskin teh teu direret, di dunya si miskin teu dihargaan, tapi hampura di akhirat mah bakal loba nu beunghar ngahargaan ka si miskin. Kahartos. Matak wayahna balik ti dieu teh ulah sebatas Pak Haji wungkul anu bager, ulah sebatas Bu Hajah Tati wungkul anu bager, ulah sebatas keluarga anjeunna anu bager, urang Pak. Sabab di lemur-lemur ibu, di lemur-lemur bapak teh narek haben-habenan minta ka Hajah Tati. Urang nu kudu nyieun solusi mata hakikatna ngaran hirup heudak mama atuh teu mampu tong nurutan anu loba. Lamun memang urang teu mampu ngariung we sa RW, lamun sa RW 200 KK ibu pan tuang 3 kali, 3 kali teuneun sacomot artina 3 kali 3 comot. Lamun 3 comot dikana beaskeun berarti 3 senok. Lamun 3 senok kali saminggu artina sacangkir. Piraku teu sanggup nyumbang sacangkir dina saminggu 200 jelema 200 cangkir artina 25 liter sakarungeun. Lamun sabulan artina 4 karung. Tina sabulan sakali yatim bantuan miskin belaan di dinya Islam kahartos bari karaos. Lain wel eudeuh moal. Tuh karek insya Allah. Boa-boa balik ti dieu mah anger ditanya ku salaki meunang naon bieu ceramahna nagrahna ah kitu we rame geus. Matak ngaran-ngaran kahirupan manusia teh kabeh ge ngarep-ngarep hiji kabarokahan. Hayang barokah hayang ngan kade bisi hayang barokah aing ngarti henteu akhirna neangan barokah teh sok salah jeung sok gagabah. Aya kuburan indung jeung bapa leos ka kuburanana bere cai kopi majarkeun teh hayang barokah saha nu nginumna atuh. Beletuk pan nyarita emak bapa nyangakeun aci sari pangabakti ti anak kanu jadi indung si eta mah keur hirup pedit ai geus maot sagala dibikeun maka jeung aya endog dibikeun atuh jeung katelna cenah masak ka ditu. Da lain eta nu dipikahayang ku jalma nu maot mah. Naon atuh kadaharan dunya geus teu butuh, da kadaharan akhirat mah doa ti anak, ti pamajikan anu soleh tur solihah. Kadua nuluykeun jejak lampah anjeunna. Lamun Pak Haji sok nyumbang masjid, tuturkeun ku pala putrana nyumbang deui masjid. Lamun Pak Haji sok nyieun imah jompo, tuturkeun ku anak-anakna nyieun rumah jompo. Lamun Pak Haji nyalametkeun yatim, tuturkeun ku anak-anakna. Di dieu Pak Allah laporan melalui malaikat, hei pulan, tuh tempo anak anjeun nuturkeun hancagarapan anjeun. Bungah bungah teu kabayang lamun anak keur parasea dilaporkeun, hei pulan, tuh anak anjeun keur pasea parebut warisan. Di dunya sedih, akhirat ge sedih. Matak titip keur pala putra Pak Haji, ulah benceng celeng papaseaan marebutkeun harta, nyiksa kan nu geus eueuh. Weh. Bener ya? Ngaharuleng gitu. Sabab dunya teh pupulasan geuning, eueuh nu abadi hirup teh. Entong boro mah harta, entong boro mah banda, awak ibu weh abadi teh. Buuk hideung jadi bodas, leumpang gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelo. Orok eueuh huntuan seuri da lucu. Nini nini beak huntu seuri da muringkak. Naha abah abadi henteu? Contoh leutik abah teu abadi, baheula ngadahar sukro keur ngora, dorok dok mata kresep nu ngadenge, iraha keur ngora. Geus kolot umur 70 tahun ngadahar sukro. Da ngadon sukro, da ngadon huntu kateleg sukro kaluar. Jadi nambahan umur teh kudu beuki sadar, nambahan umur aya nu dicokot ku Allah, kanikmatan tina eta awak urang, panon geus rada ruang. Lamun kuring mah 40 tahun meureub kieu teh tuh Pak, meureub kieu teh ngadegdeg. Tapi lamun umur 50 ka ditu da meureub kieu teh kikituan. Naon maksudna ti umur 50 tahun lamun meureub kieu ngadegdeg? Heuh geus meujeuhna lesotkeun dunya cokot akhirat. Mun budak ngora 40 tahun keun cenah dudunya heula. Pek sing sumanget. Ngan lamun geus aki-aki tuluy-tuluyan dudunya nepi ka poho salat-salat acan, aing mah asa lieur. Mun budak ngora gumeulis aya wajar. Di dieu ya aya budak ABG umur 15 tahun datang kuring sarangeo aanana pan gumeulis alus alus. Nama kejeng alus dek gumeulis ge boga modal geulis. Nini nini datang urang sarangeo ustad tonyo ku aing. Tuh. Gening dunya teh sangat batas pupulasan. Gedong sigrong, mobil mewah, sawah lega. Waktu maot mah ukur boeh warna bodas bari teu make saku. Teu bisa mawa duit 1000 perak-perak acan. Gening dunya teh teu dibawa. Ternyata dunya anu dibawa lain duitna, tapi manfaat tina eta hartana. Yatim katulung, miskin kabantu, jompo ka bere, masjid kabantuan, eta nu manfaat mah lain bentuk tina dunyana kahartos. Malahan sehingga jalma teh nu dipake jeung nu dibikeun teu leuwih alus. Nu dipake teu leuwih alus tibatan anu dibikeun. Matak lamun ibu lalajo, nah hanya si eta mah bajuna teh kitu. Kade aya nu disumputkeun. Bisa jadi nu dipake sederhana tapi nu dibikeun istimewa. Nah si eta mah euy tiungna teh ngan ukur 30.000. Bisa jadi tiung 30.000 tapi nu dibikeun 50.000. Apan urang teh lain urang dieu. Ari ibu sadar teh yang ibu lain urang dieu. Ibu teh urang akhirat. Kuring teh urang Cimaung, ayeuna datang ka dieu, betah di dieu teu. Naha hayang geura balik ka Cimaung. Da itu lemur kuring mah lemur Cimaung. Naha mah gejeng teu betah di dieu, heudeuk naon da ieu mah lemur batur. Pan aya barudak gareulis, da teu butuh. Kumaha teh geus disebut teu butuh? Lamun kuring betah cicing di dieu, artina kuring keur kagoda ku urang dieu, nepi ka embung balik ka Cimaung. Tuh poho kana kalahiran sabab geus kagoda ku urang dieu. Tah kunaon ibu embung balik ka akhirat, geus kagoda ku dunya nepi ka embung balik. Bener? Iwal roh urang nu nyaho alam itu teh roh urang mah nyahoeun, matak roh urang mah kana maot teh hayangeun teh. Nama jeung hayangeun riweuh dunya mah. Lapar butuh dahar, tunuh butuh sare, iset gede hayang boga pamajikan. Sok naon deui di dunya, matuk teu riweuh? Riweuh Pak, nempo dulur maju lungleng hulu. Nempo batur meuli kongkorong cerete sia teh ge meuli ngan pedasi nu batur bisa dijual nu manehna mah henteu da cenah bejana kongkorong tina lajada ladang si ode. Dunya dunya dunya. Matak ulah katipu ku dunya teh heuh da urang mah lain urang dunya, urang akhirat. Matak hampura urusan maot deuk isuk deuk jaga deuk pageto. Mangga Gusti kumaha salira da abdi mah lain urang dieu. Matak tong kagoda teuing ku urusan ieu teh. Matak kuring datang ka dieu digoda ku budak garilis kieu teh. Digoda ku ibu-ibu atuh sugane meunangkeun jodoh urang dieu teh. Sok goda nana gerhana cenah betah di dieu teu hararayang. Sabab kuring orang Cimaung maka balik lagi ke Cimaung. Ibu orang akhirat balik ka ditu. Matak dunya mah lain tempat ngeluh. Matak bejakeun ka jelema nu sok ngeluh di dunya asa lieur da. Ceuk kades capek jadi kades teh eureun. Simple Pak. Ceuk ibu teh ripuh aing mah di dunya teh uih ka akhirat yo. Dunya mah lain tempat ngeluh tapi dunya mah tempat nyokot pelajaran tina kahirupan. Sabab melak cabe jadi cabe, melak bonteng jadi bonteng, melak hade jadi hade, melak goreng jadi matak di mana ayo nu maot sok nyebutkeun innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Naon tah hartina? Asal ti Allah balik, asal ti Allah balik ke Allah, ka mana jalana? Asal ti Allah balik ke Allah, ka mana jalana? Tuh cek si emak cenah dikubur atuh balik kana taneuh dikubur. Ayo diajar mikir teh. Nana gerhana ti Cimaung ayeuna ka dieu asal ti Cimaung balik ka Cimaung nepi ka tenangnya eta kuring nempo kuring beungeut kuring tenang we. Nah mungkin tenang apal jalan Pak. Pira ge leos ka ditu, belus ka Cililin, leos ka Soreang, ka Banjaran, naik ka luhur Cimaung, berengbeng ka luhur ka desa kuring, enjoy, nyaho jalan. Tak ayeuna ibu asal ti Allah balik ka Allah, ka mana jalanna? Sedangkan ku Allah geus dibere simbol jalan nu kapencet atuh. Sedangkan ku Allah teh fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Cek Allah teh kami nyieun jalan dua rupa. Aya jalan nu lempeng, aya jalan nu bengkok. Nu jalan nu bengkok bapak ge geus uninga. Nu gede wadul adalah Abu Jahal, nu pedit adalah Korun, nu sombong adalah Fir'aun. Tah jalan bengkok ari aranjeunana di mana ayeuna? Dina neraka. Dina Quran ge geus disebutkeun tabat yada Abi Lahabi watab. Pan geus kasidik tah geus diancam ku neraka. Tuh Abu Lahab panyakitna gede wadul, Korun panyakitna pedit, nu sombong ngaranna Fir'aun. Jalan nu bengkok rek nulutuykeun eta. Tah lamun moal kuring nanya, osok ngawadul? Osok pedit? Alah. Osok sombong? Nah komplit. Fir'aun sombong. Pedit henteu Fir'aun mah ngan sombong. Saban-saban geus barang bere ngaku kuring pangeran anjeun nu ngajamin hirup anjeun. Bager ibu Fir'aun teh ngan sombong. Korun pedit. Si Abu Lahab jeung Abu Jahal ngawadul. Itu mah penyakitnya teh hiji, Pak. Korun pedit, Fir'aun sombong, Abu Jahal ngawadul. Nah, ari ieu kuat komplit. Kuat pemborong euy. Gerak heuh ari ibu bener osok ngabohong. Tah, tablah dia anu nyebut tara, teh teh gede wadul pisan teh. Dan tara teh tara ngaku teh teh. Nu bohong adalah Abu Jahal, nu pedit adalah Korun, nu sombong adalah Fir'aun. Lain jalan Allah eta mah, da jalan Allah mah bongkar surat Al-Fatihah, sirotol mustaqim. Jalan anu menuju Allah teh jalan nu lempeng, jalan nu mana Gusti nu lempeng teh? Sirotol ladzina an'amta alaihim, jalan jalma-jalma nu dibere karunia jeung kanikmatan. Ari nabi nikmat tempo heula di baledog waosna nikmat. Hampir pedang dikadiekeun nabi teh nikmat. Tuluy disangsarakeun ku Abu Lahab nikmat. Tapi nah ieu ayat Quran nyebutkeun jalan jalma-jalma nu dibere kanikmatan. dihina. Naon nikmat di dinya? Nabi dihina tara ngalawan, tah pahala ku tara ngalawan. Nabi boga harta daek infak, daek sodakoh ngajamin yatim jeung miskin, nikmat ku hartana lantaran disodakohkeun. Nabi dicaci, dibenci tapi tara pernah milu nyaci, tara benci, pahala ngalir ka Kangjeng Nabi. Nikmat teh eta, matak lamun jalma hayang boga kanikmatan, punten anu sok sesebred jeung lawanan ka batur mah can meunang nikmat. Matak jalma nu meunang kanikmatan mah gera seuri ka nu baeud, gera mere ka nu pedit, gera nanya ka nu tara. Nikmat seuri ka nu baeud teh, nikmat pecakan. Balik ti dieu salaki keur baeud, ibu seserian. Hahaha, maneh baeud, insyaallah di dagor termos. Naon maksudna seuri ka nu baeud? Maksudna lain batur baeud urang kudu seserian da eta mah ngaledek, tapi maksudna kajahatan batur gera bales ku kahadean. Mere ka nu pedit tah, lamun hajat tong dituliskeun. Hajah tati 2 juta meujeuh. Nana gerhana 1,5 juta meujeuh. DKM 200 meujeuh. Lilis 15. Nepi ka asa ngerakeun batur nu dituliskeun teh nu gede heula. Dijorowokeun 15. Atuh anu ngariung di dieu teh. Nah nya euy. Celilis teh bari beunghar, nah 15 heuh pedit. Nah jadi daroraka jelema teh. Da isukna teh atuh isukna tahun hareup lilis nyunatan tuluy ngulem. Di dinya dendam membara. Mun Bu Haji 2,5 juta kuring yakin dipulangkeun sakitu. Kuring 1,5 juta kuring yakin pamulangan sakitu. DKM 250 kuring yakin sagede kitu. Lilis 15.000 tuluy bebeja ka salaki. Pak, lilis hajat cek salaki mah pasihan 100. 100 100 engke heula tempo catetan. Dibuka dina catetan lilis 15. Da eta mah atuh kuat ngahoak ka salaki, untung teu ngagugu maneh. Mun ngagugu sia teh rugi 75. Naha batur pedit dibales ku pedit. Naha batur goreng dibales ku goreng. Padahal agama mengajarkan batur pedit bales ku bager, batur goreng bales ku kealusan. Hese nya Bu nya. Seuri ka nu baeud, mere ka nu pedit, nanya ka nu tara. Balik ti dieu ingat-ingat. Bisi aya tatangga tara nanya ka ibu. Ingat-ingat, gedor ayeuna keneh. Trok trok trok, assalamualaikum. Geus nafsu si eta. Waalaikumsalam. Aya naon? Bil aing geus serama jeung Nana Gerhana. Tah nu katilu kudu nanya ka nu tara. Bebengok maneh geus tara nanya ka aing 2 tahun. Kunaon ari sia ibu? Nanaonan ngajak pasea eta. Matak bab nu kieu mah lamun teu diterangkeun ngaco, matak murid tanpa guru ngaco, matak punten urang teh kudu boga guru ngarah teu ngaco. Eta nu seuri. Seuri ka nu baeud, mere ka nu pedit, nanya ka nu tara, simpel. Tong ngabales kajahatan batur ku kajahatan, tapi gera bales kajahatan batur ku kahadean. Sepakat? Teuing. Matak hakikat hirup teh ieu robah hate, geuning robah hate. Matak lamun hate alus dititipan ku harta jadi bager, hate goreng dititipan ku harta, hartana dipake adigung bebeakan. Boga ilmu alus hate tawadu, boga ilmu goreng hate, elmuna diadu-adu debat teh kana gawe tara. Haben we debat 11 2 3 11 2 3 cing teh taraweh teh. Pas nu rada gelo teh. Usoli teu usoli, usoli teu usoli. Nepi ka masjid robah sa RT jadi 2, belah ditu usoli, belah dieu henteu. Eusina teh eueuh teh kabeh. Nanaonan ilmu dipake alat debat. Oh pan urang mah mazhab Imam Syafi'i, pek. Da urang mah mazhab Hambali, pek. Urang mah mazhab Imam Maliki, pek. Urang mah mazhab Imam Hanafi, pek. Bebas bermazhab silahkan, karena opat mazhab silahkan. Tapi kuring nanya, pernah teu Imam Syafi'i pasea jeung Imam Maliki? Henteu, tanaha urang mazhab Syafi'i, mazhab Hambali tapi pasea wae. Berarti kade ngaku Imam Syafi'i kenyataan Imam Samudra. Huh. Darengekeun tukang pasea. Sadil atuh da. Ngaku Imam Syafi'i, ngaku Imam Hambali, ngaku Imam Maliki, silahkan bermazhab, tapi tuturkeun apakah mereka pasea? Henteu, tari urang naha bet pasea, Imam saha nu sok pasea? Imam Samudra. Kahartos. Mun dek nuturkeun mazhab, tuturkeun jeung praktek hirup atuh. Lain aya nu dipika cinta Nabi Muhammad tapi pedit. Nya Nabi Muhammad nu mana? Da bibir urang nyebutkeun Allah teh hatena mah can wawuheun. Cicing cicing cicing. Bibir bapak, bibir ibu nyebut Allah da hatena mah can wawuheun. Sok cobaan. Pan teh ditanya, "Man rabbuka?" Saha pangeran anjeun? Gitu pan. Cing deuk ngajawab saha? Saha pangeran anjeun? Jawab. Allah. Osok ngawadul. Osok pedit. Osok sombong. Osok lalajo ka gorengan batur. Tah Allah nu mana nu ngajarkeun eta? Gening bibir ngomong Allah teh hate mah teu wawuheun, Pak. Matak tugasna ilmu teh ngawawuhkeun hate ka Gusti. Kolbi, kauli, fi'li. Tuh syarat syahadat teh. Kolbi, kauli, fi'li. Kolbi eusi hatena, kauli ucapanana, fi'li pagaweanana. Matak samemeh ngadamekeun urang jeung batur, damekeun heula hate bibir jeung pagawean. Ulah nepi ka batur poporongos kudu dame. Ari bibir manehna jeung hate manehna ge pasea wae. Cek bibir kudu bager, tapi hate mere embung. Cek bibir kudu alus, tapi hate goreng wae. Cek bibir kudu jakat, tapi diri teu jakat. Artina bibir jeung hate teu damai. Matak samemeh ngadamekeun antara urang jeung batur, geura dame jeung awak sorangan. Weh. Aya nu diomongkeun subhanallah atuh da. Subhanallah maha suci Gusti Allah, ari hate kotor dikukut asa teu nyekrup teh. Ari dina bibir subhanallah, ari hate kotor dikukut teu nyekrup. Mun bibir ngomong subhanallah maha suci Gusti Allah, maka hate kudu geus bisa miceun kageuleuh, karujit, kacua, kangewa. Takakara nyekrup antar bibir jeung hate. Ieu mah subhanallah dibaca hate kotor. Batur nyieun gedong nyeri hulu. Batur meuli motor ratug angen. Batur meuli sawah muntaber. Batur meuli motor ka rumah sakit. Teu kabayang tutup umur lantaran batur meuli mobil dah. Batur meuli mobil, paeh. Nyiksa awak sorangan. Sageuleuh-geuleuhna urang, sageuleuh-geuleuhna jelema nu goreng hate. Ka Bu Hajah Tati, geuleuh aing ka si eta ku beunghar-beunghar teuing. Sageuleuh-geuleuhna ku ngomong kitu, moal matak napel kabeungharan itu ka dieu. Nu aya ge jelema nu ngomongkeun geuleuh ripuh dirina. Matak tong sok bunuh diri ku panyakit sorangan. Denge, denge, hei. Nah, kuring menekankan ke ibu-ibu kudu ngadenge. Dan nu boga penyakit gitu mah maneh. Bapak mah jarang. Panas ku kongkorong batur, Pak. Make jeung kudu panas, make ge tara. Tapi nu ngaran kaum ibu-ibu matak di dieu lalaki kudu boga ilmu keur meruhkeun hate pamajikan. Ilmu salaki kudu boga ilmu keur meruhkeun hate pamajikan. Malahan pamajikan nu halus mah kieu aa. Nah, gaduh artos teh dikukut ku sorangan, yatim bantuan, miskin tulungan, hayang da boga pamajikan nu kitu urang. Lain ieu mah salaki deuk barang bere teh tong gede teuing. Kela rek nempo bapak-bapak bari seuri bari ngeret ka pamajikanana teh. Justru ibu lamun memang urang jelema aya, ibu teh kudu ngingetan ngelingan, Pak, kade harta teh ulah ditelegu urang sorangan da moal kadahar. Pangmerekeun yatim, pangmerekeun miskin, pangmerekeun jompo, eta awewe nu kieu teh tah. Ieu mah lain salaki bager teh judang jeding. Kunaon ai mamah ka batur we alus, ari aing hayang gelang oge hese. Kela rek nempo rarai ibu. Ya. Matak jawaban innalillahi teh berat, Pak, asal ti Allah balik ka Gusti. Heueuh, saha jalan nu lempeng? Jalana para nabi. Tinggal lalajo bapak ka nabi, aya nabi pedit. Eueuh, tah jalan lempeng mah bager berarti. Aya nabi amek. Eueuh, berarti nabi teu amek teh jalan lempeng. Aya nabi cuaan, ngewaan, geuleuhan, rujitan, eueuh nya. Yahudi sekalipun nu ngaledek unggal poe ka Kangjeng Nabi, tong deket jeung Muhammad, Muhammad jelema gelo, tong deket jeung Muhammad, Muhammad jelema gejul. Toong Pak, sahabat geus siap pedangna deuk ngababad huluna, tapi cek Nabi, cicing urusan kuring. Isukna Nabi ka Aisyah, Aisyah aya roti, aya ya Rasul, kanggo naon? Karunya di juru kota Mekah aya Yahudi bari lolong bisi lapareun. Padahal biwirna beak ti karep atuh. Leuwih ti orai kobra sia. Datang Nabi mah saat salat subuh teh disampeurkeun, kitu we sia teh mah. Tong deukeut jeung Muhammad, Muhammad jelema gelo, tukang sihir, teu ecreg, jelema teu baleg. Mun aya di Muhammad ku aing dijekok, diteunggeul, dipodaran. Eta Nabi nyampeurkeun lapar. Nepi ka teu nyambungnya eta antara nu ngambek ditanya lapar. Pan ngajawab nya heueuh atuh lapar, kuring boga roti. Sok anjeun calangap dihuapan. Blus blus. Geus seubeuh ngomong deui, anjeun pemuda alus ngantong deket jeung Muhammad. Muhammad jelema gejul, malum jelema lolong. Muhammad jelema gejul, jelema tukang sihir, kami teu resep ka Nabi Muhammad. Lemek nyarek teu balik. Isukna mawa deui roti, 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong, 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong. Siratal mustaqim, jalan nu lempeng menuju Allah teh ternyata kasabaran. Iya, aduh. Mun ibu barang bere ka tatangga, tatangga ngahina ibu deuk mere deui moal. Alus. Alus ceramah aing teu didenge ku hiji-hiji. Cing belah dia tuh. Ibu lamun barang bere ka tatangga, tatangga ngelak-lak dasar nyarekan ibu ngahina ibu deuk mere deui moal. Ieu teuas hate, ieu teuas hate tak komo itu. Ari ibu cinta Nabi tapi naha teu nuturkeun lampah Nabi. Ibu cinta Nabi nu dendaman saha? Lain Nabi. Nu geuleuhan saha? Lain Nabi. Nu rujitan lain Nabi. Nah ari urang bet cicing di dinya teh. Hijab, hijab teh penghalang dina hate, matak nyebut Allah moal mungkin tepung jeung cahaya Allah sapanjang hate ngukut kagorengan. Maot weh Kangjeng Nabi teh pupus. Abu Bakar bertanya, Aisyah, naon nu sok dipigawe ku Nabi sabada salat subuh? Masihan tuangeun. Ka saha? Ka jalma nu di juru kota Mekah, anu lolong teh nya. Abu Bakar deuk nuluykeun. Jojorowokan we situ teh tong deukeut jeung Muhammad, Muhammad jelema gejul, tong deukeut jeung Muhammad, Muhammad jelema stres. Eta Abu Bakar Pak, roti kuat di kieu-kieu tah. Amek udah Abu Bakar lain Nabi eta. Barang datang meureun inget ka Nabi, dibebeskeun eta roti. Lapar sia lep we langsung. Pan diciduhkeun ku Yahudi anu lolong tah. Bah! Saha ieu? Kuring Abu Bakar. Naha teu cara nu biasa. Cek Abu Bakar, nah kumaha nu biasa? Nu biasa mah ditatap, diusap, ditanya lapar atawa henteu, lamun lapar dihuapan, lamun henteu cicing heula anjeunna nungguan kami lapar. Nah ari bebengok maneh jang jelewel kana hulu aing. Cek Abu Bakar, rumasa kuring mah nu biasa. Itu nanya, saha atuh Abu Bakar nu biasa? Dijawab ku Nabi, dijawab ku Abu Bakar, Muhammad jungjunan kami, kekasih kami, Nabi Allah. Rumpuyung. Curik nyuuh kana lahunan Abu Bakar. Cek Abu Bakar, kunaon bebengok maneh tadi peporongos ayeuna jebleh. Abu Bakar, bener eta teh Nabi Muhammad anu kukuring dicaci dimaki, nya anu mere parab ka kuring unggal poe, nya anu nyaah ka kuring unggal poe, nya sedengkeun kukuring dicaci jeung dimaki, nyaan teh Nabi Muhammad, nya ngagebeg Pak Abu Bakar, ayeuna ka mana eta Nabi Muhammad maot. Ceurik beuki ceurik Pak, naha dosana can bisa minta hampura, bener? Cek Abu Bakar, ari anjeun kunaon ceurik? Boga dosa, cing anterkeun kuring ka kuburan Kangjeng Nabi, dianterkeun di dinya pisan, ya Rasulullah, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Islam nepi ka cucungik Yahudi anu kafir bari lolo ngaledek wae, ternyata nepi lain ku pidatona tapi nepi ku akhlak Kangjeng Nabi na. Weh. Duh, darenge, darenge. Ai kabudak hudang nitah 4:30 ieu mah. Gugah teh 4:30, teras ka jaman, tuluy sarapannya, manehna hees. Kumaha cek budak, langsung datang ke kamar, hudang teh 4:30. Paingan bibir urang kurang seukeut, da eueuh contoh. Nabi teu lemek, teu nyarik, teu ngomong, teu ngalawan, tapi naha si itu peruh juga asup Islam. Ngarti kana akhlakna sehingga cek Nabi innamal buistu liutamima makarimal akhlak. Sagala rupa ge mutiara tina ibadah teh akhlak. Tak ieu ibu di jilbab. Tembongkeun jeung akhlakna atuh. Oh iya, di jilbab ngaguyupuk kana gosip beuki. Di jilbab ngaguyupuk, pepedengkreng ka salaki teh popolotot bari di jilbab dulu, bari rek pangaosan teh. Jilbab ngaguyupuk, gamis ngangsar, teu kaur batur nyeun kagorengan, biwil galing ngagoreng batur, amit-amit aing ih. Di jilbab ukur sirahna, can di jilbab eusi hate sabenerna. Bapak-bapak nu belah ditu bari kieu hakan hakan. Qalbi, qauli, fi'li. Tuh siratal mustaqim. Jalan nu lempeng teh jalan Nabi. Hah kitu. Ayo ayeuna urang teu sanggup nuturkeun eta. Bah. Dua. Ayo Nabi Muhammad sangsara beunghar. Tuh, ayo nu ngomong sangsara bah. Ayo Nabi Muhammad sangsara atawa beunghar? Beunghar, tapi naha Nabi Muhammad bumina 5 kagenep. Bumi Nabi 5 kagenep, eueuh risbang-risbang acan, eueuh kursi-kursi acan, samaksa heula lamun ayeuna tempat kulem nage pernah ngagaralang pan anggalna tercipta dari daun korma. Coba nu miskin di dieu pernah teu sare di palapa korma? Nah anggal pan. Bahkan Nabi pernah diganyel patuanganana ku batu lantaran lapar. Berarti Nabi teh beunghar atawa miskin? Lamun nempo kadinya. Tapi naha Nabi miskin kurban setahun 60 onta. Lebok tah sejarah teh kudu dibaca sok. Maknya nu miskin kurban 60 onta. Bu Hajah di dieu pangbeungharna cing setahun sekali kuat 60 sapi. Moal nanding kana amal Nabi Pak. Nabi setahun 60 onta. Aya yatim ditulungan, aya miskin dibantuan. Ternyata kunaon Nabi miskin, milih hirup sederhana bari hartana dipake ka batur daripada milih beunghar tapi batur teu katulungan. Cing ieu ieu. Na teh era gedong sigrong, mobil mewah, sawah lega, ari yatim teu dahar nepi ka eueuh nu melaan, ari jompo teu boga imah eueuh nu mantuan, ari tatangga sangsara eueuh nu melaan. Na teu isin. Matak lamun urang bener cinta Nabi, lalajoan Nabi teh hirupna sederhana, kahirupanana ngamiskin-miskin diri, tapi kurban 60. Ternyata Nabi mah ditumplekeun ka akhirat, dunya mah basajan. Nana gerhana. Reuwas Pak lamun ceramah bab eta teh, boro-boro mah ibu urang ge teu bisa. Asli. Sok Nabi mah beres ceramah di bahanan domba di tengah jalan aya nu menta, "Ya Rasul naon eta?" "Domba." "Kanggo abdi we." Kok butuh mah. Rizki maneh milik kuring. Pan ieu teh bakal menang dus jeung amplop ayeuna. Pegat ku ibunya, pegat. Abdi bakal menang dus jeung amplop, pegat belah ditu pan jalan bakal ditu. Pegat belah ditu. Sok pegat engke. Jujur moal panggih jeung abdi. Abdi mendek moblos jalan ka dieu. Mata hamburanya, hampura ieu mah hampura pisan. Ulah kasigeung lamun can ngarti ulah kasih bisi ngamek. Ieu nu hadir kabeh jelema sararombong kabeh oge. Tuh juga ada cek aing oge. Can ngarti geus ngamuk. Ieu nu hadir kabeh jalma sararombong kabeh oge. Kasup ieu. Iwal hiji Pak jalma nu sampurna palipurna dina agama Nabi urang Nabi Muhammad. Malaikat datang ka Kangjeng Nabi, "Ya Rasulullah, surga mana nu ku anjeun rek dipilih gerak asup ti jalan anu mana bae?" "Mangga ya Rasul, dek surga Firdaus, rek surga mana bae mangga ku Allah disadiakeun keur anjeun." Tapi tempo Nabi tahajudna unggal peuting, duhana unggal poe, maca Quran sagala rupa, sodakoh, zakat, kabeh Kangjeng Nabi ibadah padahal surga geus diasong-asong. Kuring nanya, aya teu malaikat datang ka ibu ngasongan surga? Ah, kumaha bab tahajud ece? Sok ngaku, kumaha bab tahajud? Henteu. Kumaha bab duha? Kumaha bab barang bere ka batur? Kumaha bab baca Quran? Cek aing oge. Surga can katempo tapi ibadah lalaunan. Sedengkeun Nabi surga geus diasongkeun tapi ibadah beuki hebat, Pak. Tawadu na Kangjeng Nabi ditanya ku Aisyah, "Ya Rasul, naha anjeun masih kena tahajud, masih kena duha, masih kena maca Quran?" Kumaha jawabanna? "Na ulah kami jadi jelema nu syukur." Aya nu ngasongan surga ka bapak, tapi naha tahajud mumul, duha henteu, sodakoh boro-boro, zakat henteu. Nya. Mata ulah aneh mun kuring ngomongkeun sombong tong amek. Dah heueuh. Well, heueuh poho well. Sedangkan jalma nu geus maot putus amal-amalanana jeung dunya teu berhubungan. Teu berhubungan. Ngan tugas kewajiban urang anu araraya keneh hiji doakeun. Dua tuluykeun. Tilu atas nama. Sekali deui. Tugas urang kan nu tos teu aya, kan nu tos ngantunkeun tilu. Hiji doakeun. Dua tuluykeun, tilu atas namakeun. Doakeun ku istri, doakeun ku anak, doakeun ku incu, doakeun ku sararea, ngariung pulung ngadoa. Kasaha? Ka atas nama anu tos ngantunkeun. Bisa jadi indung, bisa jadi bapak urang, bisa jadi paman urang, bibi urang, saha wae kaum muslimin muslimat anu geus ngantunkeun, tugas urang ngadoakeun. Anapun ngadoakeun berbagai cara, arek anu bari tahlil silahkan. Nepi ka natus, ada urang mah tara tahlil tapi ngadoa osok, osok sok maneh ngadoa bari salat. Tong pasea antara tahlil jeung henteu da nu eusina mah doa keneh doa. Geunahnya lamun jelema geus bisa kitu nya. Itu tahlil eusina doa. Si ieu tara tahlil Pak, tara tahlil. Hijina, tiluna, 40, natus tara si eta mah. Ngan tanya, osok ngadoa, osok. Heuh sok maneh mah bagianana ngadoa we geus magrib, geus isya, geus subuh pangdoakeun da sarua makhluk Allah. Itu nu tahlil. Breng ngabreng tah si ieu mah tah ku sabetara tong silih omongkeun ulah nepi ka ibadah tapi dicampuran ku gede amek. Akhirna teh tahlil jeung henteu pasea nepi ka ayeuna. Atuh doa teh moal nepi-nepi, naha pasea di dunya keneh. Kahartos. Tuh. Doakeun. Dua, tuluy. Tuluykeun naonna? Inget-inget teh ku palaputrana mun bisa mah dicatet da. Tataros ka tatangga ta ka baraya, dupi Pak Haji teh naon nu sok dipidamel ku Pak Haji? Oh, sok nyumbang masjid. Catet hiji. Dupi Pak Haji teh sok naon? Oh, nyaah ka yatim. Dua. Dupi Pak Haji teh sok naon? Oh, nyaah ka tatangga. Tilu. Dupi Pak Haji teh sok naon? Sok barang bere, barang kirim ka saha? Tuh ka belah ditu, teangan. Tuturkeun ayeuna, tuluykeun ku palaputrana, di dinya ngocor ngagolontor pahala jeung ganjaranana. Ditepikeun ku Allah, hei pulan, amal anjeun dituturkeun ku balarea, amal anjeun dituturkeun ku 1000 jelema, amal anjeun dituturkeun ku 2000 jelema, nu 2000 jelema eta ngocor pahalana ku Allah dipikeun ka hiji makhluk. Amin. Amin bari can maot maneh mah. Dua, katilu atas nama. Naon maksud atas namakeun? Pangneangankeun di dieu bisi aya pasantren can boga Quran, bisi aya pasantren can boga bangunan, bisi aya jompo can boga imah, bisi aya yatim hayang sekolah teu boga biaya. Atas namakeun. Datang ke pasantren, Pak Kiai gaduh Quran, teu gaduh. Tah abdi nyumbang 100, tapi atas nama pun bapak nu tos ngantunkeun. Kahartos Bu? Lol deui eudek Idul Kurban. Tanyakeun ka tatangga, mana deuk kurban moal? Moal. Tah aya domba, ngan hampura yeuh atas nama almarhum nu geus ngantunkeun. Doakeun, tuluykeun atas nama. Kan tenan Pak Haji jeung Bu Hajah make jeung ngaumrohkeun 30 jalmi Bu Haji. 30. Nah, teu inget ka abdi teh. Hayang urang ge umroh euy. Cek Bu Haji teh teu boga nomor WA na cenah. Ah, bodoh. Da ibadah mah ulah waka kanu jauh, kanu deket. Ulah ari ka Brunei nyumbang, ai tatangga teu dahar diantep asa weureu sia eta mah. Tah mungkin Bu Haji ge prinsipna kitu, moal waka kanu jauh sanajan wawuh, nu deket heula. Dan nanaon oge galingging panas tiris mah keukeuh nu nulungan mah lain nu jauh tapi nu heuh sarua ibu ge. Entong ngahargaan ustad nu jauh, hargaan mah nu deket. Ibu galingging panas tiris minta doa ti nu jauh ti nu deket. Ti nu deket. Ibu maot di tahlilan ku nu jauh ku nu deket. Ibu gering nginjem mobil ka nu jauh ka nu deket. Naha atuh ka nu deket tarang ngahargaan. Mun gerhana jauh, wilujeng sumping al mukarrom, urang kuat dikawal tadi ge kudu make kudu anu make sararagam geuning. Lapor cenah Pak Ustadna tos hadir, urang teh kadenge we, langsung dibawa ka imah tita dahar. Di tukang teh aya ustad, nyikreuh we sorangan eueuh nu ngawal. Cing teh dupi itu saha? Ustad nu deket gitu. Aing aing meni arah-arah da. Sok ngararaku sok. Padahal nu jauh mah jasana naon, pat teu boga jasa kuring teh. Sakedeung deui kuring beres, balik geus weh. Tapi nu deket Pak, matak punten panghargakeun teh ustad nu deket. Nu jauh dibayar jutaan, ka nu deket murah. Pek, rumasakeun, rumasakeun. Padahal mah nanagarana mah teu kudu gede-gede teuing, bae leutik eta pangmerekeun mah nu deket, sing gede ibu nu deket mah. Tapi ulah ayeuna, engke mah geus eueuh urang. Sabab sieun dipraktekkeun ayeuna, aing rugi atuh. Doakeun, tuluykeun atasna. Tah, blus kana bab umroh, nu 30 jalmi bade umroh, punten ulah sebatas umroh syariatna, kudu beunang jeung hakikatna, hakikatina ibadah teh kudu ditarima, cirina jelema nu ditarima ibadah aya robah kahirupan dina eusi hatena. Cicing. Mabrur jeung mabur. Cirina ibadah anu mabrur, mabrur teh nu ditarima, nu dicatat ku Allah jadi amal kahadean. Naon cirina? Di dunia ge geus kaciri, Pak. Cirina jalma ibadah ditarima aya perubahan eusi hatena. Nu gede amek jadi henteu, nu pedit jadi bager, nu sok poporongos jadi tara, anu sok huak-huak ka pamajikan jadi sabar. Mata wayahna balik teh dia teh ibu lamun hayang ditarima ladang ibadah, ibu bisi sok poporongos ka salaki, datang teh dia geuwat tangkeup. Ah iya. Tangke salaki pan bakal nanya, kunaon ari mamah uih ngaos jadi lebay. Oh, hayang ditampa ibadah. Cirina jalma nu ditarima ibadahna aya perubahan sikap dina kahirupanana, nu pedit jadi bager, nu salah jadi soleh, nu kedu jadi daek, nu sok pasea jadi tara, nu sok ngomongkeun batur jadi henteu. Itulah ciri ibadah nu ditarima. Tak ayeuna mangga nu 30 urang umroh, sok ka mana ka mana tah? Rek ka mana mang nu 30 jalma umroh? Ka mana? Ka tanah suci. Kade lamun bener indit ka tanah suci, kade nitip ulah balik jadi tanah ledok. Mana bukti jadi tanah ledok? Cek iraha balik, oco oco hajah. Aing mah asa sasangkleng ngomong teh. Aing teh kudu nepi dah. Di akhirat engke boro-boro mah bapak, boro-boro ibu, nana gerhana di penta pertanggungjawaban. Nana gerhana kulan Gusti. Anjeun penceramah, sumuhun Gusti. Nerangkeun naon? Nerangkeun agama Gusti. Ngarah naon? Jelema leeh we hayang ibadah ka Gusti. Karena saha? Karena anjeun Gusti. Al alim cek Allah teh, kami teh maha uninga. Boro-boro diomongkeun, pang jero-jerona hate anjeun kuring nyaho. Urang bedel hate anjeun. Buka boroso teh amplop hungkul, Pak. Cilaka nana gerhana lamun ceramah sebatas neangan amplop. Mata kuring datang ka dieu, maka demi Allahnya ngarah yakin, demi Allah teu butuh. Nah, nepi ka jiga nu teu percaya ka aing teh teh. Eta make demi Allah. Pak Ustad, Pak Kiai, punten, nana gerhana ya, nana gerhana. Ceramah demi Allah. Teu butuh amplop, teu butuh. Teu butuh, eusina ge teu butuh. Paduli teuing, teu percaya mah. Jangan samakan aku dengan yang lain dong. Teu butuh, ieu mah teu butuh. Ceok cobaan tahun hareup ulem deui tong dibayar saperak-perak acan. Datang moal. Suudon. Ieu ceramah kurang kumaha beres jeung roes jelas rarasaan. Hate kuat ngadaki gitu. Cing belah dieu ah sugan. Lamun sim kuring diulem deui ceramah tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan. Datang moal. Bu Haji keur nanaonan ngayakeun pangaosan. Teu nareurak. Cing atuh euy saurang weh datang moal, datang gitu. Saurang weh. Di antara nu hadir kabeh nyebutkeun moal. Si kalalotor hate. Ai cek Bu Haji teh kieu we atuh cenah Cep kulan da kantos tepang do baheula di Tasikmalaya, di Bulu, di Pakuwu, di Palurah. Ya Bu Haji nya. Aya nu ngiring palaputrana harita. Nah, ngobrol. Da ibu mah cenah urang ditu hoyong ngayakeun we cenah tabligh akbar dina raraga, mun teu salah meresan masjid ieu tah. Ngan teu kabagean, ternyata takdirna ayeuna. Tah cek Bu Haji teh, heuda ayeuna mah cenah tos nguping Bu Haji teh, yen Pak Ustad teh teu butuh amplop jeung eusina, jadi wayahna we moal dipasihan. Tah kumaha cek kuring? Wios. Wios. Nah kurang jelas nyebut wios, wios. Ngan kuring deuk nanya ibu. Ari ieu background dibayar, dibayar. Ari sound dibayar, dibayar. Ari tuangan dibayar. Tah, naha ari background dibayar urang henteu. Apan kuring teh warga Indonesia, ai warga Indonesia teh boga Pancasila, sila kelima teh pan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Jadi abdi mah Bu Haji lain menta bayaran, hanya sebatas nyungkeun keadilan. Adil Pak? Nah atuh. Tapi hampura sabalikna, urang teh meunang batur, batur teh meunang urang, mata kurang tong sok goreng jeung arek dibuka yen kuring meunang batur. Ibu we ibu, ibu ditiung meunang saha? Ah, baju ibu meunang saha? Ibu cicing di imah, imah meunang nyieun saha? Meunang batur kan? Ibu tuang nu melak parena saha? Ibu maot dikubur ku saha? Ditahlilan ku saha? Naon alasan urang kudu goreng jeung batur? Denge, denge, denge. Denge oi nu sok goreng jeung batur, denge oi. Sia mah kudu hirupna jeung monyet meureun euy. Da iwal ti monyet sok cacakar jeung baladna mah. Cing atuh jelema tong sok cacakar teuing jeung papada manusa mah lah. Lamun di dieu aya nu sok loba pasea, ceulina teh geus rawing ku aing mah tah. Paduli teuing lain tobat mah kalah ka amek teh. Make tiung menang batur, baju menang batur, imah dijieun batur, ibu maot dikubur, ditahlilan ku, ibu gering dibawa ku, diubaran ku, ibu hamil ku. Aduh. Ieu tah pangaosan bakal picacapekeun. Maka jeung hamil ku batur sudah. Kuring mah yakin balik ti desa salaki bakal baeud. Naon tadi? Paingan budak nomor 2 gede irung sia teh. Naon ai maneh eta tadi hamil ku batur. Ku salaki gitu. Batu. Jadi naon alasan urang kudu ngewa ka batur? Naon alasan? Peda batur maju urang teu tuluy ngewa panas eta mah ngaranna. Peda batur boga gedong urang teu tuluy amek sirik ngaranna. Peda Bu Haji beunghar urang teu beunghar tuluy keuheul hampura. Panas jeung hasud. Jelema nu panasan hasud dan dengki moal baleg dina hirupna. Sahebat-hebatna bapa di cingareupan ku jelema nu hasud moal kapake, Pak. Matak ulah pernah nerangkeun kaalusan urang ka jelema nu ngewaeun, sabab justru si eta ngewa teh karena kaalusan urang. Bener Bu? Ku urang diterangkeun beuki edan ngewana. Naon jugna gerhana teh? Ini asa teu nyarambung nih. Asli. Kieu we kieu logika mah. Ibu gaduh caroge. Ingat-ingat baheulanya, ingat-ingat baheula. Baheula ibu keur parawan tuluy nikah. Terus malam pertama cing make baju kumaha? Dibakutet pan, make samping, make jaket. Sieun pan ku salaki teh baheula mah. Deuk sare bareng teh keung. Sabab biasa sare sorangan ada duaan. Matak ibu teh rapih, sieun pokona. Tapi aneh Pak, sabulan, 2 bulan, 3 bulan, ibu rapih baju, tapi borosot anakan. Sabab nalika salaki hatena bogoh, sarapet-rapetna awak ibu tetep dikoreh. Tah ayeuna nini-nini geura sok, tataranjang sarena, kumaha cek si aki di calana ari sia. Cobaan nini sok. Uih ti dieu buka kabeh sare uulutud eta si aki di calana sia teh geus asup angin mah aing nu lieur. Berarti aya perubahan dina hate. Makna tina umroh kudu aya perubahan atuh hate. Sabab judulna ge indit ka tanah suci. Lamun deuk indit ka tanah suci, punten tanah suci nu suci tanah. Urang indit ka ditu deuk nyucikeun awak, na balik ka ditu tanah kotor digugubug keneh. Sing suci, nu suci lain tanahna, tah nu suci mah eusi hatena. Sabab di ditu teh engke teh bakal aya baju ge warna bodas kain ihram. Rata rekep dengdeng papak sarua teu ngabeda-beda, pedah nu beunghar warnana ungu atuh dicokot ku askar, teu kengeng ungu, bodas. Jadi maksudna keseragaman. Kumaha Pak? Kumaha Kang? Oh. Digentos? Awios. Wios atuh ieu lain ta tadi atuh. Da ayeuna mah sakedeung deui ge ngeusan. Kumaha Bu? Nepi ka subuh, oh, pek, pek. Ibu mah sorangan, pek nepi ka subuh. Urang mah urang baralik we. Mangga sok nagog we di dinya nepi ka subuh. Tacalikna ka belah dinya teu ngarah iuh. Hayang nepi ka subuh. Tanah suci, nu suci adalah tanah. Ayeuna tugas urang indit ka tanah suci, balik ti ditu teh kudu cicing dina kasucian. Suci naonna? Suci hatena. Lain balik ti tanah suci kalah kapedit. Jadi galak, jadi harum gampung, nepak dada, asa aing pang hajina. Tanah suci kudu cicing dina alam kasucian. Di ditu aya kain ihram, bentukna sarua, warnana sarua, artina tong sok ngabeda-beda darajat manusa. Pedah kanu beunghar, aduh budakna bontong ge raden. Kanu sangsara cucungik sia tong ulin di buruan. Tong sok ngabeda-beda darajat manusa, Allah teu nempo hartana, Allah teu nempo bajuna, Allah teu nempo jasadna, tapi nu ku Allah ditilai qulubikum hate-hate. Bener Bu? Hate tah hate. Kadua, di tanah suci teh Ibu, maka jeung aya sa'i. Ari sa'i teh kukurilingan ti Sofa nepi ka Marwah. Ti Sofa nepi ka Marwah kukurilingan, ti Sofa nepi ka Marwah. Lamun Bapak apal kana sejarah terjadina ti Sofa nepi ka Marwah adalah sejarahna istrina Nabi Ibrahim Siti Hajar borosot lahir kadunya wastana Ismail koceak budak goa-goak hoyongeun tuang neneangan tuangeun kukurilingan ti Sofa nepi ka Marwah. Saha eta indung neangan naon neangan dahareun naha katempo dahareunana henteu kukurilingan neangan tuangeun hayang mela anu ngaran anak. Maka ayana dituturkeun ku urang ibadah haji ibadah umroh aya Sofa jeung Marwah kukurilingan sing inget lalakon perjuangan indung kanu jadi anak. Matak naon hartina ibadah haji sedengkeun di dieu indung nyurucut cai panon jadi hate ku biwir maneh. Naon hartina indit ka ibadah haji aya sa'i ti Sofa nepi ka Marwah, lamun di dieu di lemur urang indungna hayang tiung teu dipangmeulikeun, indungna hayang jajan teu dibere, kenteng molongo eueuh nu mangmenerkeun. Indit-inditan kajian unggal bulan ibadah sa'i, ibadah umroh aya sa'i, tapi ka indung teu ngahargaan. Ingat ibadah sa'i teh lalakon perjuangan indung kanu jadi anak. Kahartos ya? Indung nu ngandung, bapak nu ngayuga, mata kudu ngahargaan teh ka indung jeung ka tuh hiji tah. Lain ieu mah dititah ku indung hararese si teh keneh. Cicing Bu urang carekan mumpung aya di hareup. Nyai ngumah wadah, engke atuh mamah. Ngepel atuh engke meuni bawelnya boga kolot teh tah. Geus mimiti naik amper. Atuh nyai mani-mani da eta mah keur mah heuh meuni aing boga indung teh tah. Kolot rendah ngomongna. Ulah kitu geulis bah. Budak tarik ngomong indung rendah artina indung geus aya kasieun ku anak. Kumaha ceuk Imam Syafi'i nalika indung urang ngomongna geus laun lantaran keeng kunu jadi anakna didinya anak geus moal sampurna hirupna dunya rugi akhirat rugi. Pira kadartina ngomong luhur teuing anak ngaluhuran sora indung geus rugi dunya denge. Wios nini mah tong ngadenge ge wios. Ieu tah nu kudu ngadenge. Ulah ari ku kabogoh garcep. Ku indung nama nyai ngumah wadah engke coba kabogona. Nanti ketemuan ya di makam jam 7. Oke. Dek naon maneh teh make jeung pertemuan di makam teu geblek modal. Dek jajan hanyuang di ditu teh. Keneng sing sadar kabogoh mah teu boga jasa naon-naon. Kuring nanya, saragam meunang meuli saha? Buku meunang saha? Ongkos ti saha? Disakolakeun ku saha? Nu nganterkeun sakola motor saha? Nu ngabensinan saha? Ari kabogoh jasa naon? Kabogoh mah ukur tatanya, kamu udah makan belum? Nepi ka so asa diperhatikeun, ih kamu perhatian sama aku. Kolot mah nyangu, masak, ngumah wadah, nyeseh, bajuna ngagawing, diseseuhan, melaan nu ngaran anak, kabogoh pira kamu udah makan belum? Kuat asa gede jasa si ontohon. Tong katipu kene. Init-initan, mau motor butut, beberek-bekan. RE King, nu tari sorak anu tarik sorana tapi maju henteu. Mogok kahujanan, Ridho turun didorong ku duaan eta motor. Ditanya teh kunaon ceu, oh Indiaan. Kahipnotis ku nu ngaran bebengok beger. Tah coba nu geus kolot kunaon seserian korban Pak. Pan ibu ge ngalaman sok ayeuna geus kolot dibonceng ku motor butut edek ngadorong. Kalah turun dijejak motor aing ganti cek aing oge atuh. Apel malam minggu duit tinggalin kabogona nanya anaha teu ngarokok, jawaban urang simpel lalaki ceceh tinggalin langsung da nyieun solusi atuh bebengok awewe teh wios ceceh abi heula ange. Ayeuna geus kolot abah teu ngarokok ditanya nah teu ngarokok beak duit eureun bau balenok komo rek hees. Berubah kanyaah teh tah. Matak cinta sejati moal pernah ditemukan. Cinta sejati adalah cinta indung bapak kanu jadi anakna moal kapanggih di kabogoh moal. Heuh well. Moal kapanggih. Asli. De ada teh manis? Enggak ada. Babengok lalaki teh ada diulik kana gomal. Ada teh manis? Enggak ada. Yang ada apa? Teh aja. Biarlah teh aja. Kan manisnya ada di kamu. Kalau kita cinta, ini teh walaupun pahit akan terasa manis. Kenapa gitu? Kan manisnya cinta kita berdua. Ayo hayang ongkek. Woi, tong kataripu kudu gelo euy. Ieu tah. Geus baroga kabogoh acan. Montong arari teuing bobogohan. Jeung da sabenerna mah Pak, bapak oge sarua tong loba nanya tuang atawa acan ka ibu mah tong hariwang urusan dahar. Mah, tos tuang teu acan, tong hariwang Pak, tong hariwang. Sabab ibu-ibu mah isuk-isuk goreng ketan. Tuluy ngaredok bebarengan jeung tatangga, jam 12 seblak, jam 2 teh ngabaso make sangu. Bada isa ditanya ku salakina, kumaha ngomongna? Can kararaban sangu. Tong hariwang Pak, tong loba tatanya tuang acan. Bapak mah kudu hariwang urusan akhirat, mah tos salat acan. Mah tos sholawat acan, mah tos ngaos Quran acan. Eta teh nu kudu ditanya ku bapak mah, lain tuang acan, tuang acan. Tong hariwang mata gerde awakna teh beuki dahar. Tong hariwang bab dahar mah tong loba ditanya. Kudu hariwang mah bab akhiratna. Sabab bapak teh engke deuk ka surga ku pamajikan dijemel. Gusti eta teh salaki abdi, nah arek dikasurgakeun, alus ibadahna. Cek malaikat teh alus ibadahna, ari anjeun saha istrina, nah anjeun make jeung protes ulah dikasurgakeun. Tanya, nitah teu ka kami salat, nitah ka kami zakat, nitah teu ka kami umroh, nitah teu ka kami ibadah, nitah teu pangaosan, nitah teu sholawatan. Ditanya, bener eta teh pamajikan anjeun? Bener. Anjeun tutah titah salatna zakatna? Henteu Gusti. Kumaha cek Allah? Milu ka neraka. Pamajikan maneh jadi musuh ayeuna di alam akhirat. Teu ditanya, tuang teu? Otak sok we timang bisi teu percaya. Di dieu aya 10 ibu-ibu jeung ngareneng yang 10 bapak-bapak, urang yakin nu peot bapak. Kunaon bapak babeberi peot? Ngabatin. Batak untung rag-rag talak dibikeun ka kaum bapak-bapak, lamun dibikeun eta rag-rag talak ka kaum ibu-ibu hampura 2 poe lalaki jadi duda kabeh. Da awewe mah lamun aya ka amel mending radanaan, mending lelengohan. Mun nepi ka ditamul we kana rana jeung lengoh teh. Lalaki lain teu hayang ngahoak, lain teu hayang nyentak, lain teu hayang ngaragrageun talak. Ditahan sataka kebek, anak sieun korban, rumah tangga sieun amuradul, kakolot ngahargaan sabab eta teh duit kolot tuh dipake pernikahan. Lalaki matak rata-rata lalaki meot peot peot ngabaktin loba teuing neuleuy ciduh. Tapi iyo, aduh, iyo awakna anjir. Bebas teuing si eta mah boga masalah teh, huh ditamul. Masalah jeung ibu-ibu moal meunang, Pak, 20 tahun ka tukang ingeteun keneh. Bapak telat balik, naha telat balik. Atuh geus pengajian nanagerhana lila. Bah, baheula ge 20 tahun balik telat teh beger sia. 20 tahun ka tukang kabahas keneh sabaraha giga eta memori. Nepi ka kuat-kuat teuing jiga na lamun dina teknologi kartuna teh kartu Telkomsel. Setiap jaringan ada weh. Tapi keur bapak-bapak babari mopohokeun kalakuan pamajikan anu goreng sok ngaku. Bener? Matak cek kuring ge hampura ladang umroh teh bawa kana bab sagala-gala sehingga dina rumah tangga jadi aralus. Pan berubah. Nya Bu. Robah. Lol deui dina ibadah umroh teh aya lontar jumroh. Leres? Lontar jumroh. Ah bapak geura indit ka ditu. Oh iya cek si ustad teh. Naon makna lontar jumroh? Nabi Ibrahim dititah mencit Ismail, datang malaikat, datang iblis. Ibrahim teu gableg kira-kira anak kuat rek dipencit, datang perintah Allah, cokot keusik, keusik badag. Baledog ta iblis, dibaledog tah ku Nabi Ibrahim dibaledog, iblis na teh lumpat na teh ka dieu. Pan iblis teh di Mekah teh pan dibaledogan, Pak. Tah lumpatna ka mana? Ka lemurna. Matak di ditu mah posisi angke bapak pan umroh. Bandungan, salat subuh jam 2 geus nagog. Meme salat, ngaos Quran, ngaos sholawat, tawasul, sagala didoakeun, di ditu. Salat lohor tepat waktu, salat asar tepat waktu, eueuh gawe 10 poe umroh di ditu teh ibadah we. Balik ti ditu, da eta salat subuh ge kabeurangan deui atuh. Bandungan teu percaya, matak dibaledog iblis ti Arab teh tah lumpat teh ka imahna. Rame nya euy. Jadi lontar jumroh teh maledog nafsu im. Balik ka dieu ge kudu anger, salat subuh kudu tepat waktu, lohor tepat waktu. Imah aya di ditu tepat waktu, salat subuh jam 2 geus nagog di masjid, datang ka Indonesia. Aduh, jam 5 teh. Iya. Seserian. Sababna di ditu mah ibadah teh diedankeun, aya di urang mah ibadah teh sakahayang. Taraweh habis itu percaya sok umrohna atuh bulan-bulan puasa umrohna ngarah ngarasakeun taraweh di ditu nepi ka subuh nu dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, An-Naba melu we kieu nepi ka subuh ge. Pecakan ieu masjid alus taraweh nepi ka subuh RT nu pangheuleuh mantog teh tah. Moal teu cek RT teh moal teu nyieun deui masjid cenah euy. Naha lila teuing tarawehna di dinya menyiksa. Mata perbedaan eta teh bakal terjadi. Mata keukeuh we makna tina ibadah umroh perubahan sikap. Lontar jumroh, tuluy deui make kain ihram, tuluy deui sa'i, kukurilingan ti sopan nepi ka maroh. Ieu teh boga makna masing-masing. Aya naon? Aya naon? Heeh, sadano burger gitu. Atos, atos, engke paseana engke. Nu terakhir, geus 9.30, sakedeung deui init urang lagi. Hah? Ibu betah keneh, sono keneh, betah keneh, tah. Mangga ibu betah, ngan urang mah geus teu. Ibu sono, hepek ibu sono ka abdi, ngan urang mah teu. Teu sono. Oh. Dek naon sono ka urang dieu, ka bogoh lain. Wawuh henteu. Oh, tah si ibu itu nu hayang nepi ka subuh mah keun cirian. Matak hirup teh kudu jadi barokah tah. Harta barokah teh nu kumaha harta barokah? Anu dipake nulungan batur. Umur barokah nu mana? Umur nu dipake ibadah. Ilmu nu barokah nu mana? Ilmu anu diamalkeun. Pamajikan barokah nu mana? Pamajikan anu turut tumut. Salaki nu barokah nu mana? Salaki nu tanggung jawab. Budak nu barokah nu mana? Budak nu soleh. Tah kakara weh tadi hayang barokah dijawab ku sim kuring, lamun bener ibu hayang barokah boga harta sengsarkeun bikeun ka fakir jeung miskin barokah ta eta harta. Boga imah nu barokah loba nu nganjang. Boga ilmu barokah katempo amal. Boga umur nu barokah teu weleh ibadah. Boga bibir nu barokah teu weleh zikir. Boga hate nu barokah teu weleh syukur. Musibah ge barokah lamun sabar, pamajikan ge barokah lamun soleh. Sehingga urang boga pamajikan teh barokah lain musibah gede. Ai rata-ratana sok jujur sok. Rata-ratana urang boga pamajikan barokah musibah. Eta dibere duit kaum ibu-ibu mah aing mah teu ngarti, dibere duit 5 juta tengah peuting mah tah 5 juta. Isuk-isuk bapak butuh keur bensin mah cing 20 tah gantian ongkoh dibikeun ongkoh dicokot. Ari ibu cager. Dibere 5 juta salaki minta 20 tah gantian ongkoh mikeun ongkoh nyokot deui. Ai ibu kunaon? 4.880.000 dilegleg ku sorangan, 20.000 dipenta ku salaki nong troelang dina saminggu kunaon ari ibu? Cager. Mata kurang teh pahampura kudu leuleus jeujeur liat tali nyingarepan ieu mah aduh. Kade ah nurek alumroh teh bapak-bapak wungkul Bu Haji. Oh aya, aduh aing mah ceramah nu kudu dipanjangan ieu mah jeung ibu-ibuna ongkoh. Ah sok jabarkeun ku sorangan ah. Jadi ladang umroh, ladang ibadah haji teh kudu aya perubahan sikap hirup. Tah ibu, ibu terakhirnya ibu. Ibu pan bade umroh ka ditu, tapelkeun dina kahirupan kudu aya perubahan, bisi sok hoho, bari peureum aing mah sieun dihoak song. Bisi sok hohoak, sesentak, sengar-sengor, tujah teje, tujang tak kunaon kuring peureum, sieun bolototna aing mah ka urang molototan, sieun amekeun. Tujah teje, tujang tajong, hohoak, sesentak, tarang ngagugu kanu jadi salaki, uih umroh teh kudu geuwat, aa titah abdi. Cek salakina teh, nah mah jeung hayang dititah, oh geuning surga teh dibalik perintah aa. Kayak lagi ibu pedah teu umroh, anger kudu kitu balik teh. Geuning euy urang boga surga teh, lamun urang patuh kanu jadi salaki. Jadi wayahna we urang teh kudu loba ditutah-titah kudu jadi salaki, sabab pamajikan anu hade mah, pamajikan soleh mah turut tumut kacaroge. Mah kopi siap, mah nyeuseuh oke, mah ka kamar jadi. Jadi eueuh bahasa keheula. Darenge kaum awewe. Ieu ge hampura geus saralah ieu teh. Ka mana ibu? Pangaosan, duh bedak, lipstik, make up, blush on, parfum. Balik ti dieu daster merengke. Buuk ditalian ku kabel, kucer kucer. Ah, ternyata dangdan teh eueur kaluarna ari di imah saaya-aya. Heeh. Teuing abdi ge teu ngarti da emod-emod. Ieu teh geus salah, geus salah. Ibu ngageulis ka dieu. Sebenarnya ngageulis ka dieu hayang naon sih? Hayang ditaksir ku urang, demi Allah moal. Teu hararayang teuing. Matak tadi ge urang kieu teh moal naksir ibu moal. Sebab kuring mah ceramah ya ceramah karena Allah lain dek neangan jodoh. Kajian ya barudak ABG nu dihareup teu. Komo kayaknya mah kolot wungkul beh. Lain dek neangan jodoh. Jadi dek pengajian teh teu kudu rapi-rapi amat, teu kudu make parfum-parfum teuing, teu kudu geulis-geulis teuing, dek rapih na kieu teh keur salaki, Bu. Ieu mah balik ti dieu laan. Eta daster merengkel bari soek ange. Salaki keur ngakole rurub. Brat bret brot di jero di. Well. Soa. Hah? Sararoak teuing lah. Sok. Dek ibadah salat, zakat, dek saum, dek ibadah haji, dek umroh, tetep Pak, tanda ibadah nu ditarima adalah aya perubahan sikap. Berarti anger balik deh karena awak sorangan. Heuh kudu aya perubahan dina hate nya. Balik ku umroh teh mun pedit, bager, mun salah, soleh, mun kedul, daek. Lain mah haben umroh tiap bulan ka masjid sudi. Si eta mah meureun jadi tanah liat, lain jadi tanah suci teh. Komo geus umroh, geus ibadah haji haseum pamatuk, baeud we. Tanah urug euy. Geus ane bah, abdi rek indit deui. Aduh, batuk euy. Mung pang-mangpang urang keur ngariung leuwih ti jumlah angka kumaha? Minum dulu biar gak batuk. Tong so perhatian teuing lah. Perhatianmu bukan untuk aku, tapi perhatianmu untuk suamimu. Coba salah kena batuk, osok, tidak, wuh, salah ki batuk mah ganeng atuh kokod cai. Coba pedah ka ustad batuk satige, tidak, biar gak batuk. Kudu nama ka salaki gitu, teh lain ka urang. Teu hararayang teuing ngaguguna ge. Jengesang aduh. Kumaha? Ku tisu, ku tisu. Teuh cek aing oge, tong sok perhatian teuing. Moal digugu, tisuna ge eueuh. Coba salaki aya kesang, tisu, tisu. Pedah we ka ustad karek nyebut kesang ge, tisu, tisu. Tong sok hayang kapake teuing moal. Pokokna mah perhatianmu bukan untuk aku, perhatianmu untuk suamimu. Mangpang keur ngariung di tempat urang doakeun Pak Haji Aang Mapruh bin Haji Iceng anjeunna parantos ngantunkeun urang sadayana dina 100 dintena teh enjing rupina Bu Haji enjing da teu salah ngadoa mah ti ayeuna ge teu nanaon pek enjing tahlilna ayeuna ngadoakeun mungpang-mungpung keur ngarariung gampang Ibu khususkeun we tina hate sebat wastana pangdugikeun pahala surat Al-Fatihah kanggo Pak Haji Aang Mapruh bin Haji Iceng. Ieu leubeut nu hadir seueur urang babarengan we ngaos Fatihah nya Bu. Mangga muga-muga Allah Subhanahu wa taala ngadugikeun aosan pahala surat Al-Fatihah kanggo Pak Haji Aang Mapruh bin Haji Iceng. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tisim kuring atas nami pribadi Nana R Gerhana sakitu nu kapihatur bobok sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jembar sihampurana paralun anu kasuhun meninggalin di pamrih billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.